Kang Dalang. Kararempel sadayana. Alhamdulillah kempel sadayana. Menawi ieu teh rombongan ti geuning asih cenahna. Sumuhu. Bade ngahibur di mana? Di Bapak Hadianto. Di daerah Pamulihan. Di Pamulihan muhun. Haturan ka sadayana nyucung. Wilujeng tepang di sareng lingkung seni geuning. Kantenan, kantenan. Kaparayun ucu sadayana yeuh. Sok cu ah. Hatur salam ka sadaya yang akan hiburan nana. Dia bisa para kanca kanto ser kelepatan mau yakin siap pun. Bismillah kawit di hati nyabat asman yang gak kena siratu amin ulu biung dina seni seni bingan wasri sana sisi puharati bisara cukup lomot neda jembar ampurana pamiarasan mulia robangan separa kancang cimuncang ke Banjarasari kacamata Panumbang. Rombongan separa kencang pintonan nu kapiarasan